سيدنا محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala Jalaluddin Rumi. Kaya orang ucap sampai Imam Jalaluddin Rumi syi'ran ing syi'ran yamrugu qabu qarabtum syubhan zid qadartum gawas iji bakal boga kamampuhan gowas teh silulu sababaraha tabir bisa dilalui kumaha jerona eta perkara taneuh bakal dibere mampu lamun urang geus netepan dina qaf qarabtum caang ku caangna hate boro-boro dunia materi Al-Quran gak bisa kajaglan sesuai jeung kadeketan dirina ka Allah. Ieu di jero taneuh katempo ku caangna hate manset kagambar aya naonan di dieu. Aya naonan di dieu kagak. Make babacaan henteu kieu aya babacaan. Tah coba babacaan mana tah kiai supaya kami bisa nurutan. Aya kan dibacana kudu sisi sumur kabeh katempo ngagejebur sia mah ai ngabersihan hate embung ai berayang eta mah tolol kan kos karar itu ya urang hayang ngadenge wali bisa hiber hayang bisa hiber ai puasana embung tahajud embung zikir embung duit pemerintah di kermus biasa lah gitu. Tapi yang ngadenge wali bisa hiber sok haju hayat haju nyanana gede di luar kikituan kikiplikan susuganan nges maningan gejeburkan kajahoan kuali mah sakumaha jerona ge gunung bakal kanyawan bahrun gitu kene caangna syubhan kurang deket nakop qarabtum teh bisa-bisa boga genep qadartum lah ngomong urang nama urang geus deket ka Allah bakal sinaran ku sinar etalah urang bakal boga ding dibere genep kawasa gitu. Geus bari laut di laut hayang kumaha bae nyana angola kelem di laut diuk di laut loba jelema nu darariuk di luhur laut geus kur di makapannya da salat di laut lan Abdul Qadir atuh di luhur cai cenah mah loba jasa Syekh Maghribi atuh kitu kene Abu Hasan Asy-Syadzili di luhur laut panjenengan ge salat Allahu Akbar jepene nurutan. Alhamdulillah ya dihakar hiu jana korban ya kari mari riwana ya mah baru jadi kayawan jerol cet ulah wali Allah nu laluhur kan sakarembungin wali tembung sebab besi kanyawan kawalianana besi kayawan jarat selalu kajian disebut bodoh teu bisa daripada kanyawan kawalianana ai hikmat papan justru pamer kena kanyawan malah lamun nyana aju diijabah doana ceurik wali nah Gusti kunaon aju diijabah teu maksud diijabah doa teh teu maksud maksudna ka Gusti manghani ya wewe lengit kongkorong lantarannya ngangon be aju cerik boga sakituna cerik ustagan ngaler ngidul ngetan ngolam bebe jaka manghani ngani aduh lagi iya itu teh nya sakali dua kali
Entah juga dinya ke Cilongok. Maneh ka mana cenah keur ngangon bae ka ditu tuh minuman bae ka Cilongok. Ngaranna Cilongok Jalan Cai. Kadinya nyana nangtung nyarep ngetan. Turun. Turun langsung set cokot pakai lagi. Ieu lain. Eta. Bisa jauh gitu eta. Masya Allah. Haji ini pernah. Coba jenang ngaji jingjin kula jenang wah dia juta tai kebo hanya awan derajatna sadarajat jeung tai kebo nya aduh eta mahani masyaallah kan wahara kok bisa gitu sih? Kieu. Hijinya nama dagang cau ngagantung bae cau urang tah balik sakola meuli jamani meuli cau ya. Jadi sabar hijina 10 perak meuli 5 ulah cakana hiji bae atau 2 pat engke jang nu hayangeun deui mun eueuh kumaha. Tah nu bantak cage mata hatena. Ya bisa orang ngaborong kabeh sasikat betul bisa. 2 bae ceng. Engke nu hayang-hayang deui kumaha. Masyaallah, teu bisa kanya nama burang borong gitu teu bisa. Jualan minyak. Oh, minyak tanah tah. Nya mun jualan minyak teh mau kapas. Ieu nya minyak asli. Celomkeun heula terus pakai korek api hurung kan? Hurung berarti minyak asli. Lamun henteu hurung lain minyak. Guys, barang meulina. Bali cenah gula 5 liter ulah 1 liter bae kan wahayangeun deui kan hese. Terus 1 liter set kieu bange. Satungtung aya nu ngecelak keneh ka dieu can dijijikeun. Oh, banget. Terus dicicikeun, trek serot lalauna. Tah can aya nu eureun ngecelak ku kieu bae. Eta haknya anak kan dieu so. Caknya ge kieu. Geus beres teh kitu nyokot ka apas. Kitu ke diperet ka dieu set. Tah jeung kapas-kapas. Tuturkeun ku sia dagang kos kitu. Je gua. Tuh. Gua abah di berejas mah nih panjen mondok di dieu. Tah berejas pada Jumat. Ngomong saomong-omong nakan abah. Unggal Jumat dipakai bejasna hideung tempatna istiqomah di juru di Allah kulantaran aya deui nu mere menang sabar taun meureun 5 nyawa genep keukeuh kudu dipake jas eta dianterkeun ka abah niku nah jas dianterkeun mudah tuh ku kula geus boga gantina ieu teu kapake beusi kapake ku kula lain Jumat kan kiai mere na jang salat Jumat tuturkeun ku sia tuturkeun tadu matak jadi qadartum sitta qadartum bahar masyaallah ajunya nanyeun wawarungan sedengkeun abah kan di dieu jualan eta tanaon ngaranna hateup ikan tangkal kirai di dieu Mang Sugan kakakna Ki Soleh anu nyeunan hateupna kakana Ki Soleh Picung. Saya nyeunan datang assalamualaikum salam kiai kula endek meuli ieu naon karana hateup sabaraha jajalon sebut aja jalon. Kuring mah nyaho. Kula cenah butuhna 40 jajalon. Geus bawa 50 teu kudu bayar. Henteu neuk meuli bae. Bawas 50 pun kurang nyokot deui teu kudu beuli men. Kula nek meuli. Kula malah mun teu meuli baca. Aja sabaraha bawa. Sabaraha duit aja kula dek meuli teu di. Nah geus kieu batu ka dieu kan duitna. Tah bawa 50 ya atau 60 ke mun kurang malah dikacau. 40 bae. Beneran 40 ge leuwih 10 jadi 30
aya di ditu dibawa deui 10. Assalamualaikum waalaikumsalam ieu leuwih 10. Oh leuwih mah tuh kumaha ka mah dijual kan henteu ieu kula mah teh leuwih maju duitna cek kana teh jangkiri iya teu ieu bade dibikeun deui padorong-dorong barang ieu dibikeun ieu teu ieu dibikeun teh kada tuh urang bagi dua bae ese jeung ahli sorga bot lamun model ieu sacukupna mah haji bawa bae ka ditu mawa truk atuh mawa truk ya mah lain jang warungnya na bae atuh anggeus-anggeusan asana tihang imah ge kabawa tihang imah boro-boro nu butuh nu teu butuh ge ringkin bae tah hese mendek mustajabud da'wat ya Allah itulah tak urang boro-boro cara zaman bae ta zaman eta beta tuturkeun bahas mendek loba nyana atuh sok dipenta tulung ai keur daek ai keur teu pagon nyana ge hese mun keur daek kusaha diajak hese tapi datang kula diajak ke Banten kula tadi mah ke Banten jeung kiai naik mobil bisa naik mobil ieu daek kena mobil kiai mah tapi lamun lain mobil kiai bung mobil ieu teu nyana dihareup bung kudu tukang bae intu mangani dihareup sebab aya pamajikan pan di dieu atuh dihareup datang ka dituna dibere duit embung daharnya na meuli sorangan minum meuli sorangan rokok urang hayang sesele deuk mikeun duit teh bisa geus siap cak nyana di ditu jang dahar jang nginum jang rokok aya kabeh teu bisa bendu nyana embung we dibere ku sasa ge geus we malah jang nu menta-menta ge geus disiapkeun geus teu bisa mere dahar kajana teu bisa mere duit jang dahar teu bisa bagaimana pan ieu mah menta namanya dahar menta nya ongkos menta berkat pan pamustungan tamah tuh pamustungan udah jarauh jasa tamah kos gitu iya teu sakuluhum dari sakuluhum-kuluhumkeun bae pagawean sorangan mah sorangan bae da kira ngamimitianana tapatina menta tapatina merkat dalilna an-nazafah minal iman aduh geus pulutang palanting nya mah kebersihan sebagian daripada iman atuh colobong bea dalil salah dalil blon mah aduh apa namanya asal bersih bae naon tah naon we bahrun laut bisa tanah bisa hakam tuh bisa kawasanya na ngahukuman nu hese ge beunang bae ai kitu mah nu aya dina kitabna enteng teman dina kitabna ge beunang bae tah sebab dibere ku Allah caang mata teh blek aya engke petunjuk-petunjuk geus sok wal kajaglag jada nu ngajaglagan hukum dibere ku Gusti Allah anu aya di Riyad Takrifatul Mu'in la tamatu asal daek maca anu di kitab bisaeun nya ngahukum abah ditanya jelema maot wa ahli warisna ieu ka manakeun teh geus soleh almarhum gandaria nu nanya ieu ka manakeun ieu cenah ieu na abah ngaheuleung ai kuduna kan baitul mal kan eueuh sileh bapana mana anak dulu mama ieu mah teu kepanggil jadi mah sebatang kara mungkin bet abah coba sileh ngutus ka Lampung teu puguh karu aya naon ge kieu kang sugana dulurna we di Lampung di Lampungna di mana di Lampungna coba beta tanyakeun cenah Lampung Utara katanya kena ke ditu lurah ke Lampung langsung utus
ayah horeganan dulur tadi itu masya Allah eta dang saha ngabejat menang saha ngabejat di jalan tah hakamtum nikah hukuman teh bisa kajaglag boro nu aya coretna nu eueuh coretna ge bisa kalah sebab naon sebabkan nyana nginum bege nu ngabejaan ulah diinum aya babian ulah diinum aya racun ulah diinum ieu mah duitna meunang ti pemerintah pajak ulah diinum tuh pan haji ini pajak lo masalah tidak ada masalah atuh dileg-leg bae makanya mun ngarendeng jeung orang koros sok ditanya kak kemana kak jadi adik kakak jadi orang koros aduh ya, orang yang ngobrol kakak orang mah leuwih parah tibatan urang gitu urang mah paling ge bancet doang cakian atuh banyak nama bau cakian ieu orang koros teh ngobrol baru kajaglag di jero taneuh di jero cai hukum-hukum dibere mampu atuh eta Imam Ghazali nyaritakeun alif lam mim alifna rahasia eta lamna eta mimna eta alif lam ra alifna eta rahasia lamna eta hakamtum kajaglag kunya eta rahasia ieu mah rahasiana ai secara gitu grammar mah mubtada khobar subutul mahmul lil maudu jadi kieu makna atuh kecil tama kos kitu mah atuh urang ngaji bege atuh bakal kayahoan ku urang disebutna eta mah ngaranna ge asalnya mubtada khobar fi'il fa'il syarat jawab atuh ge kayahoan laulal i'rab lam yu'lam bil murad atuh nyaho i'rab murad atuh kajawan biasa tah kos kitu mah asal ngaji bege urang 5 tahun 10 tahun 15 tahun atuh engke balik mah bisa nya teh maca kita bacaan buku balik asal boga ongkos bae bisa aja guys tuh kan gitu. Ya Allah ya Rabbi dah tapi ieu ku Allah dibere muka mablak katempor rahasia-rahasia hiji-hiji dah huruf kementeknya bisa nyaritakeun rahasiana ayat ieu lamun dibaca sekean macana kieu macana hikmahna jeung rahasiana bakal teu ditembak teu dikadek baca geura ayat ieu macana sekian jamna sekian cara macana kieu saha wae anu teu daekeun tiupkeun minimal mun ditiup tiis cenah rahasia Masya Allah dijadikan lagu Imam Syafi'i hizib Syafi'i dijieunkeun lagu Imam Ghazali hizib Ghazali dijieunlah ku Imam Abu Hasan Asy-Syadzili hizib Nasar dijieunlah ku Imam Ahmad Gabiru hizib Rifa'i dijieunlah ku Syekh Abdul Qadir hizib Abdul Qadir eta teh keur dibukakeun rahasia trek ieu jeung ieu ieu jeung ieu jeung ieu dipadukeun tek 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 eta kan berrahasia kajaglag hakamtum lamun Syekh Abdul Qadir ditanya ku sababaraha ulama nyana tanpa kitab nyana mah memeh diutarakeun nu nanya nyana geus nyahoeun maneh boga masalahna anu jawabanana anu deuleu di kitab anu deuk kumaha coba maneh boga masalah nu ditanyakeun ka kula masalah anu jawabanana kos kitu deuleu dina kitab anu ya Allah ya Rabbi jero hate bisa kanyahoan hakam tuh jih urang ge bisa ini Haji Pendi geus kebaca lah itu bantak teu make jas ge panas
hakamtum. Ya di samping panas dijual. Ya Allah, ya Karim, Masya Allah. Nomor obatna gawarun bakal kanyawan deui mampu nganyahokeun tina berbagai rahasia-rahasia alam, tatangkalan ye jukut carulang ala poe Jumat isuk-isuk hijikeun ejeng bujang kaget kemudian ditutup sanggeus ditutup diperet ala jaina godog digodogkeun ejeng talancuh engke inumkeun ka jelema anu peluh insyaallah talancuhna tetep teger kajen gugungan. Aduh aya tanah mah tetep we barang nama. Ih bener ieu Mas, serius. Serius Mas. Jangan dilalagaankeun bisa nurutan mungkin. Aduh geus kokotak itu makanya mawan. Berarti gitu, kos supir tadi kapan ngeriung lagi? Oh iya guys terjawab guys. Iya ge barang kokotak, oh iya terjawab guys. Berarti kan ada nage awewe mun aya segitu doang orang gitu. Udah sono lu segitu. Gua enggak perlu badannya. Yang penting itunya. Bat apa badan? Tuh kan. Udah kalau udah enggak lanap mah udah. Paling benci ya we ka jelema anu kos kitu. Mantak nyanang tidak disenangi wanita. Eta jadi kajawan kabeh. Geus aya we kitabna Imam Ghazali mah, kitabna ngaranna Kimia Kauhar ngaran kitab. Jadi engke bakal kajawan ieu tumbuh-tumbuhan paci-paci teliti aya sekian rahasia padukeun ejeng tangkal jirmat. Tina tangkal jirmat aya sekian paci-paci ieu teh bermanfaat ieu ngabahayakeun mun dihijikeun tangkal paci-paci jeung tangkal jirmat bakal nimbulkeun obat anu Masya Allah tasi otak kumaha bisa kos kitu saya mrugu qaf qarabtum deketan geura Allah ulah aya nanaon di jero hatengan Allah doang engke bakal muncar cahaya bakal diberes sita qadartum genep kebampuhan. Masya Allah. Urang mah boro-boro naon dek ngadahar naon bage puyeng ieu sih akibat da kumanya. Kumaha akibatna ieu? Emang kunaon? Ieu suara rada serak. Aju ngadahar salak-salakna lain salak Bogor, lain salak Pondoh, tapi salak Banten. Ah, moal kebal sia kajeun ngugung lagi. Moal kebal sia ngadahar salak Banten mah ujianna karuba sakit. Salak Banten mah pan batur mah ngadahar salak 5 kuat. Ngadahar salak Banten sacongo. Moal kuat. Has. Jeung kesan dasa. Tawa salak pohara tahu. Wah, pohara. Tapi aya nu beukieun monyet kan beukieun. Jadi dahar ku haji pene beuki bae atuh sadar aja jeung monyet. Atuh monyet jadu beukieun kana kos kitu mah. Barang kula meuli nya mah ngagesruk bae. Oh, orang aya makom-makomna. Ya Allah, ya Rabbi. Tak mah inget aya raja beuki cau atah aya masak atuh bagi kabeh bae burung tah mah saunya sajang raja kabeh boro-boro nu asak nu atah ge kunyana digreges horeng raja mah tiba heula kitu jadi wabeh jang raja anu atah-atahna jantungna jang raja ai ieu tangkalna jang raja ai bongkot jang raja kabeh ai jang nu melak nya mah ngan melakeun doang horeng tiba heula raja mah kos kitu. Etalah aya bahasa aya raja beuki cau atah. Anu asak atuh kom. Oh, horenganan. Kudu jang raja kabeh. Nu mantak kabehan hayang jadi raja. Hayang sebab naon kanu atah-atah beuki.
ieu awewe henteu dikawin beuki dikawin atuh komo eta mah beuki raja kabeh jang raja tuh segala rupa ialah Jawa Ambon anu asa anu atah kemudian ku urang Jawa Ambon atah dibawa ka imah anu atah teh maksudna lain saata-atana eta teh anu kapalang Jawa Ambon kapalang bawa ka imah ju dibubui budak kuari betulnya bubui dibubui dibelem di dahar antara hanet-hanet tah di dahar tek hijikeun jeung tangkur ngadaharna 7 ronde bisa 7 ronde eta Jawa Ambon teh berhikmah lain lalagan tuh hendak eta Jawa Ambon tapi nu kapalang dah eta bisa kajahoan ku rahasia ngan campuranana aya 3 campuran mah dibejakeun aduh sia mah kanu kitu bae keur puasa ongkoh heran aing mah ngajurus jasa burung Sidasun jeung deui bakal kanyahoan soal derajat-derajat pangkat-pangkat tina mutiara-mutiara kadar batu bakal nyaho ieu batu teh batu tatapakan ieu batu teh paranting asah nyahoeun ieu kadar asahan kekuatan sekean ieu teh batu combong ieu teh batu itu nu hejo nu kamari rame teh naon ngaranna macan nah kadar mutiara na ieu teh gitu nu ngasingkerlip teh naon ngaranna nu singkerlip tuh naik bae tibacan ka nu singkerlip geus teh nyaho nu sok aya di sisi-sisi batu teh sok pake eta naon diamond masyaallah itu budak ya Allah ku bodoh-bodoh teuing ayo hese we tengenan kieu mah ngaji jeung urang lembur ngeunaheun urang asa pangpinterna diamond aya diamond buatan aya diamond asli diamond Singapura diamond Australia aya diamond Burma terus mantak dengaranan diamond kadar kekerasanana encan tinggi begitu tinggi engke ngaranna jadi mutiara eta keneh mentek ke diamond bakal jadi mutiara kebal-kebal mah urang meuli arloji aya diamondan da sisina buah di luar buah di jero menang 20 tahun jadi mutiara nah cokel ku urang etana bisa teu kudu jemna nu dicokel etana bae eta diamondna engke terus sabaraha tahun 10 tahun jadi ngolotan nya nah eta nu nyahueun kos kitu wali teh nyahueun kana kos kitu ya berbagai-bagai mutiara ieu teh marzan ieu teh diamond dan lain-lain sebagainya urang lamun nyaritakeun kadar batu bae heula nu mantak bertahan eta blue sapphire tergantung ieu di tu naon keluarna ti mana apakah ieu Thailand apa ieu Burma apakah ieu blue sapphire nu panghebatna mana kada blue sapphire nu panghebatna mana negara mana tuh nyokere bae puyeng aing mah aduh bae gelang mata mah kado rampak nah idinya lah berbagai-bagai ruby mana iya ruby Madagaskar aya ruby binur teu nyaun bari mah ruby binurnya pemain PSSI ruby binur Batur Iswadi Idris siapa bodoh aya deui nu hejo naon eta nu hejo batu nu hejo nah jamrut mana kadarna nu mantak loba nu teu kataekan di urang mah jualan batu teh sebab naon modalna miliaran nu main
orang Amerika, orang India, orang Pakistan, orang Australia. Etalah pemain-pemain. Nah, nukos karar itu mah biasana main bohong sebab atupan samar harga. Nunyiin sertifikat danyana nu ngajadikeun nyana. Mentek teu bisa dijual sembarangan kudu kanyana deui. Kos gitulah urang teh ayeuna di naon kitu ngaranna dibohongan. Nah, disebut mafia. Kos kar itu. Oh, ya dagangkeun ka bupati ieu monon jamrut anu hargana sekian kadarna aya peranti getesan kemurnianana imbanganana nah iya harga anu biasana ieu kos kitu 150 juta. Nah kumang nah jadi kelas bupati nu meulina tawarkeun ka Haji Pende tangka kiamat moal tanyana mawan make tah jamrut tah hejo tanyana dibikeun ge nu daekeun sebab disamarkeun antara batu jeung plastik atunya nana ge nang maling ieu aya di mana nya nang kudu meuli eueuh jeung kula diajak ka rawa bening ku kula diajak besi pajarnya teh nyahueun ditanya ku kula Haji tahu enggak ke nyaon teh ka Raja Bening oh tuh nyaho tuh urut mah Haji mainan mah Haji baheula rawa bening mah aya guys naik mobil diantepkeun nyasap cenah mainan Jakarta tentu nama susah bae berarti teu nyaho datanglah ka ditu set bung cing baragus timimiti 500 juta 2 juta 10 juta nyana nyiples teu kebel mawa loba jasa sa plastik Masya Allah, iya cenah jang oleh-oleh sebenarnya dah geus gorenganan hijina 5.000. Aduh, parah jasa. Geus kelas kos gitu deui. Kelas. Nah ieu berbagai batu. Jadi eueuh anu kaliwat urusan jerona bisa kajaglag, laut bisa jeung kajaglag jeung aya naon, hukum-hukum bisa kanyawan. Tina tatangkalan bisa kanyawan, perbatuan bisa kanyawan, insun wajin manusia jeung jin baka kanyahoan bahkan pecekel we ku cenah zet urat ieu na zet mal kebal deui sanajan ngobrol mal kebal aya nu ditasrek paminggu kuari minggu saminggu deui bener kukulag pernah diragap mal kebal maksudnya mal kebal kawin deui sanu daekeun ya kabeh we geus nyahoeun kempos insun wajan nya manusia-manusianya nyahoeun kawasa hirup jeung saha bae ge bisa urang nempo Gus Dur bae ge jeung berbagai kalangan boro-boro di dalam negeri luar negeri bae ge bisa dianggap mainan manusia teh ya yang jelema rakyat jelata bisa jeung intelek biasa bahasa naon bae tilok agul-agulan nyana jeung jelema rakyat ngomong rakyat jeung jelema hayu bae tilok nyana ngobrol jeung urang haju Inggrisan atuh henteu tilok ka Araban teu kebe waktu jeung urang Arab waktu jeung Inggris ieu bapat lain ari jeung urang Inggrisan ajol urang Inggris ngomong Indonesia tolol ngeblon jelema sok mah kos kitu tah iya urang tah nyana terus bae jeung Bill Clinton ngobrolnya mah atuh jeung George Bush ngobrol jeung jadi mainan wow kadar-kadar kemanusiaan teh nyaho sekian ketika di Amerika nyana ngabejaan ini di kamar dalam sekian ada simpenan raja yang dulu simpenan raja gitu yang pertama begitu digali bener aya godek kapan Bill Clinton Masya Allah John Kennedy ini ada simpenan John Kennedy cikuena coba itu digali aya Bill Clinton gitu di Mesir ketika ngobrol di Mesir mana anak terus jangan nyaritakan di bawah saya yang didudukin ini sekitar 10 meter ke bawah
ini ada sesuatu. Gali, aya. Masya Allah. Kok bisa kos gitu? Kos gitulah. Jelema nu geus deukeut jeung Allah. Jin warau. Jin-jin dararatang teu sieun. Gana ibadah lurah mah kadatangan jin ke heula. Engke heula boro-boro jin jelema bae botak sieun urang. Anu oper-oper lamun botak-botak mun panjang-panjang bungna sieun. Sebab eta adalah biasana kos kitu potongan jin. Mun botak-botak herang jin, mun panjang-panjang jin. Nah, urang kapanggih jeung jelema, oh kos jin kan sieun. Botak herang sieun urang. Oh ieu boa-boa ieu anu di Gunung Karang turun. Atau panjang bunga. Nah, iyalah, ieu keur secara singkatna bae seperti eta. Deketan Gusti Allah singrai-singratkeun dunia makhluk nafsu jeung setan bakal caang ketika urang korobtum idinya bakal caang ngagenclang bakal dibere genep kekuasaan sakumaha tadi eueuh nu teu nyaho kabeh nyaho geus atuh dakwah teh geura deuk ka mana bae deuk kumaha bae kubahanya deuk nyaritakeun naon bae atuh hirup bae suasana sebab naon nyanana geus tinggal nyomotan deuk nyarita naon deuk kumaha aya politik aya ekonomi aya budaya aya geus puguh hukum-hukum nyaritakeun jin-jin wau nyaritakeun tentang kaayaan gunung nya nyaho nyaritakeun kaayaan tentang lautan nya nyaho nyaritakeun tentang tumbuh-tumbuhan jeung buah-buahan nyaho batu-batuan nyaho atuh deuk naon deui kos kitulah para rasul anu diutus ku Gusti Allah selalu dibere nganyahokeun ai rasul mah dibere teh langsung ku Gusti Allah teh aneh nabi dibere langsung teh aneh ieu mah manusia biasa tetapi dibere dengan susah payah hasil mujahadah muhasabah muraqabah riyadhah tafakkur jeung zikir ialah deket ke Allah seperti nah bemantak fal abidu wallahu a'lam bissawab.